Sorot yo poek. Eh. Oh. Karena lagi rame ngomongin duren, akhirnya malam ini saya setelah habis ngopi dengan teman-teman, saya nunggu duren, nunggu kadu gelugan. Woi, tangguhan woi. Hei, dia mah. Jauh sih, deket-deket aneh aing. Lo. Bih, jauh. Aduh, aing. Woi, tangguhan woi. Eh, dia lempang aneh aing sih. Nah, kayaknya sih udah dekat nih. Bentar lagi nyampe ya. Kayaknya. Mudah-mudahan udah ada duren yang sudah siap dibelah. Karena di cashbook ini banyak yang pamer duren. Sehingga saya pun hayang ini ke duren. Ada siapa ini? Ngok, nah, belum yang mana kadu? Hah? Yang nan tangkap bae ka luhur tuh. Kumaha yang anak sararareng nungguan kadu. Ih. Itu mana bae lah aing mah ieu. Relawan. Coba ya. Lain mana kaduna? Eh, wah, can ke deui jam 1 jam 2, jam di waktuan. Bedus. Atuh dak ieu mah. Mending keneh meuli. Atuh enggak, geura meuli. Mawa, meuli wa. Meuli atuh. Ja kebel. Bapak ini udah sejak kapan di sini nunggu kado? Oh, udah 1 bulan setengah. Iya. 1 bulan yang depan. Hah? 1 bulan yang depan. Udah dapat berapa hulu ininya? Ya, kalau dihitung-hitung dapat 10 hulu mah. 10 ya? Iya. Mantap nih Bapak nih. Coba geser Pak nih. Ya. Saya mau dauk. Yang sarang mana ya Bapak ini? Tuh kumaha aja aing cenah ngomong nama di loba kadu cenah pu aing geus teu kuat cenah ieu. Lob. Guys. Ah, guys. Malam ini guys. Waduh, guys. Naun ya datang deh geus. Atuh batur melem-melem dangder aing eueuh cerdas. Bedul beuki ka dangder mah. Dasar di leuweung beuki ka dangder. Iya, pamustungan. Eh, kopi-kopi mana kopi yuk? Tah, kopi. Bikinin dong. Oh, gelas. Ngalah bae anak Yusuf Kala. Ih, nah nu gelas segala aneh aing. Jadi guys, ternyata sampai detik ini belum ada durennya. Waduh, sedih saya guys. Ini kopi juga nggak ada ini. Ini pirunannya udah ngebulak-bulak ini biar nggak ada nyamuk ya. Saya ini langsung datang langsung ke sini nih guys. Seharusnya ini ada penghargaan khusus. Duren yang sudah siap siaga ini nggak ada. Jam berapa biasanya duren datangnya, Pak? Jam 2. Dul molor heula ya molor. Aing. Itu umplukan siapa itu? Si iya, Mbak. Ada udah dapat belum? Belum. Oh, belum. Bolu kali itu tuh lurus tuh. Oke lah kalau begitu. Sebenarnya yang mulung kadu tuh nyiksa, nyiksa maneh. Ya memang jelema begog ieu. Kadu di pulungan jual si pulung. Jelema begog imah dijieunkeun, gedong-gedong gedong. Batur mah ngarungsi nu ku tsunami mah ieu mah ngungsi lain naon lain molor we. Biasa per hari pendapatan berapa ini dari mulung kado? Penjualan? Penjualan kadang-kadang ada 3. Berapa ratus juta itu? 100. 100.000 satunya. Satunya 3, gimana durennya dong? Oh, 3 itu 100.000. Iya. Kenapa itu peperedoyan itu serab? Itu ulah di kumurah kamera ulah di eta bisa dipatok jeung golok ya serab. 100.000 tilu. Sapeuting rokona rokona ieu kelas mil. Oh. Be borosna. Eueuh untung ka dapur ieu mah. Aing oh deui nya. Assalamualaikum.